kalah asup ka barak kapolisian antukna nu ngajaga molototan. Caangkeun Mang. Di perjalanan hayang nyimpang ka tempat cilok Aci Sumedang. Bari can apal tempatna nu dagang, nya kabeh bingung nyarabak tarang. Mobil eureun heula rek nanya ka budak ngora, di mana cilok Aci nu ngeunah karasa. Jawabna di warung pucuk ngora. Mobil maju deui nuturkeun map, ngaliwatan sawah nu loba bancet jeung leuweung nu jalanna mepet nu hampir-hampiran ngurusuk ka kebon karet. Nepi kana titik tujuan can katingali aya nu jualan, kalah asup ka barak kapolisian antukna nu ngajaga molototan. Omat sobat. Caangkeun. Tong maksakeun nuturkeun kahayang, bisi harta banda loba nu ngalayang.